Tacan. Oh, duit ya. Aduh. Budak ya, lumayan euy. Palak lah. Tuh panakan deh. Aing kulin kan ka dieu. Eh, wilayah aing ya mah. Waduh, waduh, waduh. Ini udah, udah. Oh, Tah, kancina bae copot. Oh, sos, sos. Turun. Bebeja juga. Aing bejakeun ke Ah, jangan bebeja kasihan, kasihan. Pak. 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 Itu anu malak aing aing motor itu di ditu dipalak ku preman. Aya naon? Saha di mana malakna? Teu sieun ku aing. Ayo, ayo, saha? Oh, cicing geus tenang. Buru. Aing. Mangke, mangke, cing heula cicing cing. Tanya hawan aing. Cicing cicing heula udah heula aing ah. Lah lila. Keburu dijual manten motor uing. Teu nyahoan aing. Ayo lah lu. Iya, pisan budak teh nya. Hih. Sieun geus kan bapana. Aing dak gelut enak keneh mun ka dieu mah. Mana jelema teh? Eh, tah, tah, tah. Aing. Huh, polontong mah. Mana poing teangan. Jelema mana? Iya nih. Iya. Hei, mana nu nahan motor budak aing teh? Kieu patut bapana. Teu sieun ka aing. Teu sieun. Teu sieun. Nyaan, nyaan teu sieun. Sieun. Sieun aing. Wah, aing. Teu sieun ka aing yo.